Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang di Dina Pangajaran Bahasa Sunda kelas 8 semester 2 Dina Minggon ka-11 ieu. Dina Minggon ieu urang medarkeun ngeunaan laporan peristiwa. Satajana urang medarkeun leuwih jauh, hayu urang sami-sami ngadoa supados diajarna gampil. Dina Minggon ieu hidup sadayana haladir. Upami hadir sadayana, mangga hidup eusi absena dina link Google Form anu tos ku ibu sharekeun di WA group. Dina pangajaran ieu ngagaduhan opat tujuan pangajaran. Sanggeus kagiatan pangajaran, laporan peristiwa rengse dipiharep siswa bisa maca teks laporan peristiwa pikeun maham eusina. 2. Nyebutkeun eusi laporan peristiwa. 3. Nyebutkeun unsur-unsur laporan peristiwa jeung nataan wangun basa dina laporan peristiwa. Satuacan urang bedarkeun leuwih jauh, naon si eta laporan peristiwa teh? Di dieu aya conto laporan peristiwa. Mangga hidep regepkeun. Laporan peristiwa urang bisa medarkeun ngeunaan peristiwa teh naon, nyaeta kajadian anu luar biasa tur mikat hate, mangrupa kajadian anu tara kapanggih sapopoe jeung mangrupa kajadian langka tur istimewa. Peristiwa teh sok dilaporkeun, tanu sok ngalaporkeunana umumna wartawan. Lamun laporan nyaeta ringkesan ngeunaan hiji kagiatan, kaayaan atawa hal naon wae nu geus kaalaman atawa kalaksanakeun. Rupa-rupa laporan aya dua. Nu kahiji ditilik tina cara nepikeunana laporan teh bisa sacara lisan jeung sacara tulisan. Lamun nu ditilik tina eusina, laporan teh aya tilu, aya laporan kagiatan, laporan keuangan, jeung laporan jurnalistik. Anu kahiji nyaeta laporan kagiatan. Eusina teh ngeunaan geus dilaksanakeunana hiji kagiatan. Contona, laporan kagiatan piknik, laporan kagiatan lomba. Kadua, laporan keuangan. Ari laporan keuangan mah eusina ngeunaan kaluar asupna duit di hiji lembaga atawa pausahaan. Nu ngalaporkeunna biasana karyawan kadununganana atawa atasan. Lamun jalma nu sok nyusuna disebut akunting. Nu katiluna, laporan jurnalistik. Anu eusina ngeunaan lalampahan wartawan dina ngaliput hiji tempat atawa hiji hal anu dipandang aya manfaat keur batur. Sok aya nu nyebut laporan lalampahan. Tah, tadi nu mimiti dibaca conto laporan peristiwana teh kaasupna kana laporan jurnalistik. Salian ti eta aya oge ciri-cirina. Aya salapan ciri-ciri nu ku ibu tampilkeun di dieu, mangga ku hidup pregepkeun. Dina nulis laporan ngaboga tilu tujuan.
Nuka hiji bukti hiji kegiatan geus dilaksanakeun. Nuka duana bisa dianggap bukti ayana tanggung jawab salah saurang jalma atawa calegara. Nuka tiluna dijadikeun cecekelan keur nyieun kegiatan atawa program satuluyna. Laporan peristiwa ngabogaan opat syarat. Nuka hiji sistematis, kedua logis, katiluna ngagunakeun basa Sunda nu bener tur merenah. Terus nuka opatna eusina teh kudu lengkep ngandung 5W plus 1H. Laporan peristiwa oke ngabogaan opat adegan. Nuka hijina kudu aya judul. Nuka dua aya bubuka. Santosna bubuka kudu aya eusina. Tah ditutup ku pamungkas. Ngartos dogi di dieu. Upami aya nu teu ngartos hidep tiasa naroskeun via grup WA. Upami ngartos, alhamdulillah. Ayeuna hidep mangga kerjakeun tugasna nu aya dina Google Form anu tos ku ibu sharekeun di grup WA. Hatur nuhun kasadayana, Ibu Tutup, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.